Aduh, untuk singkat rasa, ising sergot. Aduh, sinarin. Oh, suara ayam kongkorong. Oke ya. Jam berapa sih? Ih, pantesan jam 11 atuh. Geus beurang geuningan. Aduh. Mana sudah parah tinggal seetik deui kan. Nasib aku jadi kieu teh meureun sing sergot. Lamun jelema ku aing geus dihantaman ku aing. Aduh. Coba tingali para bagiannya pantainya di Pak Tanang. Iya budak, lila amat sih sekolah teh. Aing mah ngadaguan itu tadi ieu lila. Nyok kitu mah aing jajan gorengan heula henteu, martabak telur aing jajan lah. Ye, tapi aing pun teu moal duit ti pokokan aing. Heueuh nya. Saja deh poin jagoan di dieu. Wah, masih si lila amat sekolah teh. Aing sombong mana? Justru aing tadi tiluan yang ngan di sekolahan makana aing lila. Aing sia arek naon jangan aing. Pan aing marahin budak leutik meureun sia mah ditaream. Mana beba barengan dot? Rasa aing si Ompong jeung sia dot. Boro-boro sia mah minah aing jeung si Ompong bebarengan. Gunung kene meureun manehna. Duh, geus budak leutik wae pun. Nya sia gara-gara omong kenaingnya sia. Sia ngomong ke sia gitu. Terus karena rahan sia di dari ieu. Aing keur ngadaguan sia Ompong. Nyaho sia tadi aing tiluan nangguan sia di sekolahan eueuh sia. Mun sia nungguan aing atau neangan aing mah pasti kapanggih atuh sawae. Wese gayung ngomong. Gas gararaneng dah. Gas gararaneng. Cenah mah urang main gati we enggak. Bener deui main. Bungayak ya aing taringgaleuan deui lah. Aing si Ompong punungan teh sama ulin teh. Kamari mah ninggalin ge geus sorenya dot. Heeh. Ayo ganti baju lah, balik. Goblok sia nyaho si tanah aing. Goblok aja. Untung aing kesempak. Pok itu si Ince pok. Mana sih? Mana itu gitu ke jalan aku segede gitu sih mah. Aing pura-pura tenenjong berarti sia. Pira aku awak segede kebok gitu aing tenenjong. Ai sia. Kagetkeun lah. Sia aing meni kaget. Sia mah kaget teh kaget genang kitu we. Sia mah dah. Pong, si Mina jeung si Edot kemana, Pong? Naopan anti tadi jeung sia meureun ah. Nah, si Minah dah. Ayo sejak ngomongkeun aing ya. Mun itu jentre pisan sia. Pan cenah rek main gatrik menilila. Saedot ge ka mana cenah ayeuna teh budak. Saya nyamper si Edot. Itu tadi nepo keluar sih manehna. Aing sia nya kabehan. Saya tahu se-GR. Terus sia teh karunya teh ka singkep. Kunaon sih, Pong? Eta beuteung na eta tingali ngakanan angin wae. Yo, sia mah ujung-ujungna ledeh. Pan beneran meureun aing. Biasa pan aing mah kos artis meureun di Bandung ngaromongkeun wae sia mah. Jadi sangkaan aing sia ngaromongkeun aing gitu. Saya tahu sih bener. Gila sia. Kurang mana yang gati ya. Ayo. Bisa siap nanti nawina. Eueuh, Dot. Si Mas nangis disiapkan aja baru nareang. Ayo tuh, Neng. Pong, siapa Pong? Aing geus manggil ya kayuna. Bagus, sip, bagus. Geus, ayeuna orang bagi tim heuh nya. Yang geus, aing jeung si Ompong we nya. Oke, sia mah, sia jeung si Ompong. Aing geus Mina. Pan tadi geus kitu. Geus mas Witan. Terus aing saha? Nah. Ya, ayeuna. Masih tahu lah, kan main dah, ayo. Oh, mana? Kenapa?
sia. Buru ka desa mere. Waduh, rada Jauh kan? Nah, siap. Masih? Dua tuh, kiri tuh. Baik. Saya jago sih. Siap, saya kan menang, gandong aing. Oke, siap. Aing menang bener. Oh, siap gandong aing. Oh, di. Ayo mana? Siap. Buru gandong ada di situ. Atuh, nah tawak siap gede amat toh. Si golok ini. Enggak 1 menit giginya. Otak saya. Ayo gas. Aing nah ganti aing nu jalan. Jalan. Ayo buru. Kasih cinta saya. Jalan ke Penuh sih. Baru bang, buru jalan. terus ya. Buru, ya gila. Enggak tepakan kemarin. Semuanya siap. Berenang siap, berenang siap. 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 Siap jika. Kok tukang. Baik, tak baik. Gandong we, gandong deui. Gandong deh siap. Gandong naon itu bae tak bae. Gandong deh aing buruan. Anjing licin. Gandong deh. Entar siap melet. Oh, cek deh. Oh, cek deh goblok. Baik atuh. Ngajedok edot siap mah. Tangan aing. Tangan aing. Tangan aing. Terus tadi. Woi, nana tak? Ayo. Ayo tuh si jalan deh. Jalan deui, Dot. Oke, siap. Si Mina ini nih jalan. Siap Minang. Siap. Oke. Yang Je. Buruan. Dia keluar di Dua. rumah. Mak. Wih, mantap. Aku telah si sama licin. Jauh kan? Jauh, jangan oke, deh. ayo sakal di Mina. Deui sakal di coba. Aku deket ngakadong nakadinya. Buruan buru. Yes. Yo, baik eta mah. Baik, gandong deui, gandong. Buru sih dah. Aing geus aus ya. Buru. Gandong teman udah bae. Geus boro gandong bang itu. Oh. Cai, siapa? Capek. Capek siapa main itu capek. Capek mau mencet. Balik dah. Tolak lain mah. Ayo, nggak kalah, boy. Kalau kelapa nggak suka nggak kelapa. Ayo, Usaha. Oke. Enggak siap dia kata itu. Wih, Dap. Kira-kira emang mau ya we nya. Rek aya rek eueuh, nu penting mah yakin, Dot. Yakin aing mah ieu mah huntu. Moal cager ieu. Sing sergot. Aduh, sia mah. Sia nu jadi embe teu ngarumasakeun hirup nu jadi aing. Sia di parabana nang karuru aing mah. Coba atupan aing karuru we mah atupan meureun aing hayang boga hasil sia ku aing dijual, aing boga kauntungan. Aing rek nanya ka sia. Sakira-kira na ieu mah ye. Sia puasa Senin Kamis sararanggup mah. Ulah cicing maya tuh sia jawab. Sakira-kira sanggup mah lamun sia saranggup. Insyaallah sia kun payakun sia. Berkah hirup sia mbe. Panemeureun sia lamun sakira-kira sanggup puasa Senin Kamis. Kana aing na ge pan teu ngarepotkeun sia mah. Aing bunga meureun huntu aing cager, pan aing loba pikiran meureun sia mah, can ngurusan embe, meureun can ngurusan kebon, can ngurusan beurit. Coba tuh sia sing ngalalarti coba ge. Coba jawab atuh sia, Senin Kamis saranggup puasa. Aduh, sarenggot kieu mah pan karasa beureunan. Aduh. Oh, ini ngeceprok wae. Tinggal lagi ah. Ai syawit, kunaon ngeceprok wae we? Ya siap pun. Pertama di gene rek teu pagi mang mawi. Malah lompat ke heula deui. Oh, sia deh pul deh. Depan sieunya aing kok beri kata kali ya, guys.
Si yang di mana sih? Deng, aing bingung gak sih nang lempangan wae nya. Biasa we aing geus ngukur jalan we. Geus ngukur jalan di mana aing melengak ka sia melengak cina aing mah. Sebenarnya sia gawe naon sih pemetaan lain gawe teh nang ngukur jalan aing mah bingung. Pas doding sih mah orang berbang. Kumaha deui atuh kai pagawean eueuh, duit eueuh ai. Terus we aing ngukur jalan. Aduh, ngukur jalan sia wae deng aing ngukur jalan segala jalan diukur sia mah. Ai bagian-bagianna sia mah. Gawe atuh gawe sia mah. Da itu sia kuli di aing ngarit kira-kira. Aing pusing sebenarnya mah ieu teh. Deng mikiran embe. Ku aing ieu embe ditanya. Terus Sakira-kira sarang ku moal puasa Senin Kamis. Cari cing wae musuna aing lamun ieu bisa puasa Senin Kamis. Tengah bebankeun diri aing deng. atuh sing sabar we sia mah hirup teh. Masa embe sim tita puasa kos jelema wae sia mah we. Musuna aing sing berkah deng. Ieu teh musuh sing berkah untuk aing sing sregot deng. Aduh sing sregot deng. Aing mah pikiran deng can maraban beurit meureun. Can ngarit meureun, can urusan kebon. Ieu mah teh musina supaya berkah ku aing teh ieu. Tah karulu bae aing mah paraban di parabana ya coba ge. Juku tinggal seeutik deui aing kudu ngarit poe ayeuna deng. Aing tanya ke sendang. Sia daek teh yang ngarit ya panguruskeun bae aing. Maksudna poe ayeuna aing moal ngarit gitu. Hayang aing ngarit mendingan aing balik we sia mah. Sia mah teh sia Abdul Rojak. Kardul sia. Kardul sia di tanah lain sohib aing. Ayo maneh barudak. Arek kamarana atuh. Biasa ke kebon. Arek naon ke kebon. Naon di dieu? Karena biasa we atuh kasang ngeun di kebon. Haus mah perjalanan apa mang wae. Episode 4 sakieu heula nya. Tong hilap di subrek, di like, sareng di komen. Tong hilap oge di share. Oke, hatur nuhun.